Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Fathul Qorib bagian halaman 65 hancana paslun fi ahkamin nuzur. Qalal muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari eta hiji pasal fi ahkamil nuzuri eta tetap dina nyaritakeun pirang-pirang hukum, pirang-pirang nazar. Ari nuzur teh eta jam'un nadrin, jama'na lapan nadrun. Wa huwa sareng ari eta nadrun teh bidzalil mujamati kalawan make dal anu dititikan. Sakinan tur anu disukunkeun. Nadru berartinya jam'un nadrin. Wa hukiya jeung dihikayatkeun naon fathu ha patahna itu dal nazar berarti. Wa manahu jeung ari maknana itu nudur atawa napi nazar lugotan ceuk lugot eta wa'du janji bi khairin kana migawe hade au syarrin atawa goreng. Wa syar'an jeung ari ngaran nazar ceuk syara eta iltizamu qurbatin ngamistikeunana gawe deuheus ghairi lazimatin anu henteu wajib bi asli syar'i kalawan asal syara. Jadi ulah nazar lamun munggah haji kuring rek nazar salat 5 waktu pokoknya tatu jadi eta mah. Sabab asalna ge eta mah wajib. Wa nadru jeung ari nazar eta dorbani kabagi dua atanapi aya dua warna. Haduhuma di salah sahijina itu dorbani eta nadru lajjaj aya nadar lajjaj bi fathi awalihi. Kalawan patah mimitina itu lapat lajjaj. Wa huwa sareng ari itu nadar lajjaj teh eta atamadi. Manjang-manjang fil khusumati dina mumusuhan wal muradu jeung ari anu dimaksud bihadzal nadri ku ieu nazar eta ayyukhraja yen dikaluarkeun itu nazar makhrajal yamini kana tempat kaluarna sumpah biayak sida kurekaan yen ngamaksud saha annadiru jalmanu nadarna man anapsihi kana nyegah dirina itu si nadir min syai'in tina hiji perkara walayak sidu jeung henteu ngamaksud itu si nadir al qurbata kana kurbah kana gawe deuheus wapihi jeung eta tetep dina ieu nadar teh kifaratu yaminin ari aya sumpah kifarat sumpah auma atanapi perkara iltazama anu misti itu mahu kaitu si nadhir bin nadri ku sabab nadarna wasani jeung ari anu kaduana eta nadrul majazah aya nadar majazah wa huwa sareng ari itu majazah teh nauani eta aya dua warna aduhuma ari salah sahijina itu nauani eta alaya liko eta yen teu nyantelkeun itu si nadhir oh kaharup Allah yang liko etayen henteu nyantelkeun hu kana itu nadar saha nadirukin sinadir ala sayin kana hiji perkara kakaulihi sapertikeun ucapanana itu sinadir ibtidaun ibtadaa tanapi ibtidaun ibtidaun dina mimitina tanapi ujug-ujug urang melogatna ujug-ujug lillahi eta tetep ka Gusti Allah alayya ibtidaan barina ujug-ujug atuh kitu lillahi eta tetep ka Gusti Allah alayya madarat ka kami saumun ari puasa au itkun atanapi ngamerdekakeun abid wasani jeung ari anu kaduana eta ayu aliko yen nyantelkeun itu sinadir hukana itu nazar ala syai'in kana hiji perkara wasara jeung geus isya wasara jeung isyarah lahu kana itu sani sal musannif pumusannif biqauli kudawuhan musannif 8. Wa nadru jeung ari nazar yalzamu eta misti itu nazar fil majazah dina majazah ala nadri mubahin wa taatin. Ala nadri mubahin netepan kana nazar anu dimenangkeun wa taatin jeung netepan kana taat. Kakaulihi sapertikeun ucapanana itu si nadir ai nadiru tegasna jalma anu nazar insyafa lamun nyageurkeun salu Gusti Allah maridi kana gering kami. Ufi bani nusi jeung eta tetep dina sapali salinan mah naon mardi marodi gitu tadi makan aya iaan marodi kana panyakit kami au kafiat atanapi au kafiat
Aikafiat atau aukafa itu atanapi nyegah kuring syarro udwi karena kagorengan musuh kami falillahi mangkaya tetap manfaat ke Allah alaiya madarat ke kami an usolia karena yen rek sholat kuring au asuma atanapi puasa kuring au atas sedako atanapi gawe sedako kuring wayal zamu jeng misti huka itu sinadir ay nadiru teges ay nadiro teges naka itu sinadir mindalika tina itu madhukur ay mima teges natina perkara nadaro anuges nadar itu sinadir hukana emma min sholatin nyetana tina sholat au saumin atanapi puasa au sodako tin atanapi gawe sodako ma naon ma perkara ya komanutumi ba'alaihi kana itu umma naon al ismu ngaran mina sholati nyatana tina sholat wa qaluha jeung ari pangsaeutikna itu salat eta rakaatani dua rakaat awis saumi atanapi tina puasa wa qaluha jeung ari pangsaeutikna itu saum eta yaumun sapoe awis sadaqati atanapi tina sedekah wa hiya jeung ari itu sedekah eta aqallu syai'in pangsaeutikna hiji perkara mimma nyatana tina perkara yutamawwalu anu direken harta itu ma wa kada jeung eta nya kitu deui lau nazar wala munazar itu si nadir kata sodako kana gawe sodako bimalin adibin ku harta anu gede kama sapertikeun perkara kola nu ngucap kana eta ma saqodi qodi abu thayyib sumasoroha tuluy ngajelaskeun sal musannif pumusannif bi mafhumi qaulihi kana mafhum dawuhan musannif sabiqon kana anu tihula ala mubahin netepan kana lapan mubah fi qaulihi dina dawuhan musannif lapan wala jeung henteu jadi naon nadrun nadar fi maksiatin dina maksiat aila yan aqidu tegasna henteu narima jadi naon nadruha nadarna itu maksiat ka qaulihi sapertikeun ucapanana itu sinadir in qatal tulabun ngabunuh kuring fulanan kasih anu bi ghairi haqqin kalawan teu aya hak falillahi mangka eta tetep manfaat ka Allah alaya madarat ka kami kada ari anu wa kharaja jeung geus kaluar bil maksiati kulapan maksiat taun nadrul makruh nadar anu dimakruhkeun kana dari sahsin seperti kenadar nah hiji jalma sau madahri kana puasa sataun payan akidu mangka narima jadi naun nadruhu nadar na itu sejalma wayalzamu jeng misti huka itu sejalma naun alwafa unyumponan bihi kana itu nadar walayasihu bari hentesah atanapi jeng hentesah ahidun kalawandai nadru wajibin naun nadru wajibin nadar anu wajib alal aini natepan karna fardu ain kasolawatil khomsi seperti kenadar kana pirang-pirang sholat anu lima amal wajib anapun ari anu wajib alal kipaya tina tepan kana parlu kipaya payalzamu mangka eta misti huka itu sinadir kama sapertikeun perkara yak tadi anu ngudukeun hukana itu manaun kalamu raudhah dawuhan kitab raudhah wa asliha jeung dawuhan asalna kitab raudhah walayalzamu jeung teu misti naon annadru nadar ayala yan akidu tegesna henteu narima jadi itu nadar ala tarkin mubahin tepan kana ninggalkeun anu dimubahkeun atanapi anu dimunangkeun au fi'lihi atanapi migawena itu mubah fal awwalu mangka ari anu kahiji eta kakauli sapertikeun ucapanana jalma la akala lahman la akala la akilun atu la akilun moal ngadahar kuring lahman kana daging wala asrobu jeung moal nginum kuring lelub labanan kana cai susu wama jeung kana perkara subhanu nyarupan itu mahu kana itu lapan tawa kana madkur minal mubahi nyatana tina anu dimenangkeun kakaulihi sapertikeun ucapanana jalma la albasu moal make kuring kada kana anu wasani jeung ari anu kaduana eta nahwu akilun umpamana lapan akilun rek ngadahar kuring katakana anu wa asrobu jeng rek nginum kuring katakana anu wa albasu jeng rek make kuring katakana anu wa idha kholapa jeng dimana-mana nyulayaan itu sejalma anadro kana nadarna almubah anu dimenangkan lazima tahmis dihuka itu sejalma naun kifaratu yaminin kiparat sumpah ala rojeh numutkan kaul rojeh indal bagawi numutkan imam al bagawi wa taba'a wataba'a jeung anu nuturkeun huka itu Imam Bagawi Al-Muharrar
Wataba'ahu kaitu Imam Bagawi sa'al muharraru anu ngaran kitab al-muharrar wal minhaju jeung anu ngaran kitab al-minhaj. Lakin ko dia tu raudoti tatapina ari anu dikudukeun ku kitab raudah wa aslu wa asliha jeung asalna itu raudah eta anda muluzumi teu ayana wajib. Kitabu ahkamil aqdiyah ari ieu kitab eta rek martelakeun pirang-pirang hukum aqdiyah qada ngahukuman wa syahadat jeung pirang-pirang syahadah atana pisaksi. Wal aqdiyatu jeung ari aqdiyah eta jamu qada'in jamana tina lafad qada'un bil maddi kalawan dibaca panjang. Wa huwa sareng ari itu aqdiyah atana pi qada lugatan cek lugot eta ahkamu syai'i ngahukumanana hiji perkara. Wamdo'uhu jeng nuluikeun anak itu se wasar anjing ari ngaran aqdiyah atanapi qada cek sara eta paslul khusumah misahna pirang-pirang permusuhan atanapi mumusuhan baina khusmaini antara dua musuh bihukmillahi kalawan hukum Allah Ta'ala. Wasahadatu jeng ari ngaran syahadat eta jamu syahadatin jamana tina lapan syahadatun masdaru syahada kalawan masdar lapan syahida syahada minas syuhudi tina lapan as-syuhud bimakna hudur kalawan makna hadir. Wal qada ujing ari ngahukuman eta fardu kifayatin fardu kifayah. Fa in ta'ayyana mangkalamun narima tangtu ala syahsin ka hiji jalma lazima tahmisti huka itu sejalma naon tola buhu kumaha teh fa in ta'ayyana ala syahsin fa in ta'ayyana mangkalamun narima tangtu ala syahsin ka hiji jalma lazimahu kana misti kana kumaha itu yang maksudnya lazima tahmisti huka itu sejalma naon tola buhu nyuprihna itu jalma walaya juzu jeung teu mis walaya juzu jeung teu meunang naon ayalia yen naon ayalia yen nitah ngurus al qodoa kana pirang-pirang hukum ilaman kajaba jalma istakmalat anu narima sampurna pihi di itu man naon khomsata asyara 15. Wa fi ba'dhin usijing eta tetep dina sapali salinan ma khomsa asyarata ari lapad khomsa asyarata khislatin pirang-pirang warna ahaduha ari salah sahijina tanapi nuka hijina itu khomsata asyara etal islamu islam palatasihu mangka teu sah naon wilayatul kafir nga ngabawa itu. Wa naon wilayatul kafir. Wilayah kafir. Parentah ke jalma kafir. Walau kanat jeung lamun bukti itu wilayatul kafir teh ala kafirin netepan kana ngahukuman jalma kafir. Qala ngadawuh saha al-Mawardi Imam Mawardi wa ma jeung ari perkara jarot anu berjalan bihi sartana itu ema naon adatul wilayah kabiasaanana pamarentah min nasbi rajulin tina ngajenengkeunana hiji jalma min ahli dimati ti ahli dimah fa taqlidu riyasatin mangka kudu nuturkeun itu jalma pataklidun mangka kudu nuturkeun itu jalma riyasatan kana riyasatan kana kapangkatanana wa za'amatin jeung kana ka naon ieu teh wa za'amatin jeung kana ka sayyidanana la taklidu ulah taklid itu jalma hukman la taklidu ulah taklid
Aduh, kia tuh ihandi. Fatakli duriasatin mangka ari nuturkeun fatakli duriasatin mangka nuturkeun kana kapangkatanana wa za'amatin jeung kana kasayidanana la taklidu tah ulah taklid anjeun la taklidu hukmin mangka ulah taklid kana hukum wa qada'in jeung kana ngahukuman wal yalzamu jeung teu misti ahla dimati ka ahli dimah naon al hukmu ngahukuman bi ilzamihi kana netep kana hukum bal bi ilzamihim balik tak kalawan netep kana itu ahli dimah. Jadi maksudna kieu ada dari oge nya sok aya ahli dimi anu jadi hakim ta eta mah ngan saukur ngahormat kana kapangkatanana wungkul kana kapangkatanana ahli dimi anu jadi hakim. Da eta mah ngan sakadar katitipan hukum tinu jadi imam. Jadi dititipan hukum eta si kodi teh anu ahli dimi teh disaha ti imam. Atuh teu wajib hukumna turut ka ahli dimi gitu. Jadi urang mah ngan sakadar ngahormat kana naon wungkul, ngahormat kana hukum nu dititipkeun ku saha ku imam. Kitu. Wasani jeung ari anu kaduana wasalisu jeung ari anu katiluna etal bulugu baligh wal aqlu jeung berakal fala wilayata mangka teu aya wilayah eta tetep lisobiin pikeun budak wa majnunin jeung jalma nu gelo atawa ku anu mayeng naun jununuh gelona itu si majnun aula atawa henteu warobiu jeung ari anu kaopatna etal huriyatu sifat merdeka fala tasihu mangka teu sah naun wilayatu rokikin wilayah rokik abid kulihi tegesan sakabehna itu rokik au ba'dihi atawa sawarihna rokik wal khamisu jeung ari anu kalimana eta azukuratu kalalakian falasat palatasimu mangka teu sah naun wilayatu mraatin jadi pamarentahna tanapi wilayahna awewe wala hunsa jeung teu wandu wala wulia jeung lamun diangkat saha al hunsa wandu halal jahli dina nalikana bodo pahakama tuluy ngahukuman itu si hunsa sumabana tuluy pertela itu si hunsa tetakaron eta lalaki lam yan fattah tetumerus naun hukmu hukumna itu si hunsa fil madhab numutkeun madhab wasadisu jeung ari anu kagenepna eta adalah tu adalah wasayati jeung bakal datang naun bayanuha penjelasanna itu adalah pipas li syahadati dina pasal syahadah fala wilayata mangka teu aya ka wilayahan eta tetep lipasikin pikeun jalma fasik bisayin kana hiji perkara la subhata anu teu samar eta tetep lahu ka itu si jalma fasik pihi dina itu umat. Wasabiu jeung ari anu nomor katujuhna eta ma'rifatu ahkamil kitabi nganyahukeunana pirang-pirang hukum dina Al-Qur'an wasunnati jeung hadis ala tariqil ijtihadi netepan kana jalan ijtihad wala yusaratu jeung teu disyaratkeun naon hifdzuhu katalarna itu si kodi li ayatil ahkami kana pirang-pirang ayat pirang-pirang hukum wala ahadisiha jeung teu kana pirang-pirang hadisna itu ahkam al muta'alliqati anu narima cumantel biha kana itu ahkam an dhahri qalbin tina luareun andohri kolbin dina luarin hati wakhoraja jengka luar bil ahkami kulapad ahkam naon al kisosu ayat kisos wal mawa'idu jeng pirang-pirang ayat mau'idhuh wasaminu jeng arianu kadalapana etama rifatul ijma'i nganyahukun kana ijma' wahua sarang hari itu ijma' eta itifaku ahlil hilli eta itifaku ahlil hilli itifakna atanapi sepakatna ahli mudar hukum
wal akdi jeng nyimpulkan hukum min umati Muhammadin nyatana ti umatna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala amrin netepan kana hiji urusan minal umuri tina pirang-pirang urusan wala yustaratu jeng tadi syarat kenal ma'rifatuhu nganyahukun anak itu ijma likulli fardin pikan saban-saban sahiji min afrodil ijma itina pirang-pirang rincian anak ijma baliyapi balikta cukup baliak fihi ka itu sijal ma'fil mas'alati dina hiji mas'alah alati anu yafta anu yufta anu dipatwakeun naon biha itu mas'alah atawa lati au yahkuma atanapi ngahukuman itu si qadi piha dina itu mas'alah ana qaulahu kana saestuna ucapanana itu si qadi la yukhalifu eta henteu nyulayaan itu qaul al ijma kana ijma piha dina ieu masalah atawa lati wa tasyu jeung ari nomor kasalapana eta ma'rifatul ikhtilafi nganyahukeun ka ikhtilafan al waqi anu tumiba bainal ulama antara ulama wal asyiru jeung ari anu kasapuluhna eta ma'rifatu turukil ijtihadi nganyahukeun pirang-pirang jalan ijtihad ai kaifiyatul istidlali tegasna tata cara nanyian dalil min adillatil ahkami nyatana tina pirang-pirang dalil pirang-pirang hukum wal hadi asyara jeung ari anu kasabelasna eta ma'rifatu tarfin nganyahukeunna pirang ma'rifatu turupin nganyahukeunna pirang-pirang tungtung min lisanil arabi tina bahasa Arab min lugotin turupin itu turukinnya kela nganyahukeun kana jalan-jalan bahasa Arab tu turuk berarti itu ma'rifatu turukin eta nganyahukeunna pirang-pirang jalan min lisanil arabi tina lisanna Arab atanapi bahasa Arab min lugatin nyatana tina bahasa wa sorpin jeung tina sorop wa nahwi wa nahwin jeung tina nahwu wa ma'rifatu tafsiri kitabillahi ta'ala jeung nganyahukeun kana tafsiran kitab Allah ta'ala wasani jeung ari wasani asyara jeung ari anu ka-12na eta ayakuna wasani asyara eta ayakuna yen kabuktian itu si qadi teh samian eta anu nguping walau bisiyahin jeng sanajan ku ngagorowok pi udunaihi dina dua celina itu si qadi falayasiu mangkatesah naon tauliyatu asomin ngangkat jadi pimpinanana jalma anu torek wasalisa asaro jeng ari anu kasa akal tilu belasna eta ayakuna yen kabuktian itu si qadi teh basiron eta anu ningali palayasiu mangkat tesah naon tauliyatu akma ngangkat pimpinanana jalma lolong waya juzu jeng menang naon kaunuhu kabuktianana itu si qadi eta awarun anu pecak kama sepertikan perkara kola nugus ngadawuhkan saroyani imam royani warrobi asaro jeng ari nomor ka-14 na eta ayakuna yen kabuktian itu si qadi tekatiban eta anu bisa nulis wama jeng ari perkara dakaro nugus nyaritakan hukana itu masal musonipu-musonip ministiroti kaunil qadi tina nyaratkan kabuktianana qadi katiban eta anu bisa nulis wa juhun eta teh hiji jalan marjuhun anu dirojehkeun diunggulkeun wala sahun nyebutkeun kaul asma khilafuh eta sulayana itu kawal wal khamis asyara jeung ari anu nomor ka-15na eta yakuna yen kabuktian itu qadi teh mustaiqidhon eta anu panjang ingetanana palayasiu mangkat teu sah naon tauliyatu mugfilin ngangkat pimpinanana jalma anu pohoan bianikhtala kurekaan yen cacad naon nadruhu mikirna itu si qadi au fikruhu atawa fikirna itu si qadi amal maridu anapun ari imma tunya imma limarodin bohnaha karena gering au likabirin atanapi kusabab pikun atanapi kolot au goyrihi atawa salianti itu nukabeh marod atanapi kabir walama parogo jeung samang-samang sarapi salmusonib pumusonib min syurutil qadi tina pirang-pirang syarat qadi syaraatah tumandang musonib pi adabihi dina pirang-pirang tata kramana itu qadi atanapi adab qadi faqala mangka ngadabuh musonib
Wa yustahabu jeung disunatkeun naon aya jelis naon aya jelisa yen diuk itu si qadi wa fi badinusi jeung eta tetep dina sapali salinan ma ayan zila yen cicing itu si qadi ayal qadi tegasna si qadi ngahukuman teh ya fi wastil baladi di tengah-tengah lembur idata saat di mana-mana lega naon hitatuhu lingkunganana itu si itu balad fa in kanat semangka lamun bukti anu albaladu lembur nasogiratan eta anu leutik nazala tah cicing itu si qadi hayas sya'a sakira-kira karep itu si qadi in lam yakun lamun teu bukti hunaka di eta tempat teh naun maudiun mu'tadun tempat anu dicawiskeun tanzilu anu cicing hu dina eta maudete sahal kudotu pirang-pirang kodi wa yakunu sareng bukti naun julusul kodi diukna si kodi pi maudiin dina hiji tempat pasayaha anu lega bapasiahin naun pasayah naun te pasiahin atuh pi maudiin pasiahin dina tempat anu lega barizin anu zahir ayo zahirin tegesna anu nemrak lin nasib ikan jalma-jalma behayesu yaro kusa kira-kira nempuh huka itu si kodi sahal mustautinu jalma anu imah-imah wal goribu jeng jalma anu ngumbara wal kawiyu jeng jalma anu kuat wal do'ipu jeng jalma anu lemah wayakunu sarang bukti naun majlisuhu majlisna itu si kodi itu masunan eta anu diraksa min azahurin tina pilara panas wa baridin jeung tiris ya yakuna korekaan yang bukti fi soipi dina waktu halodo fi mahbirrihi dina tempat ngagelebugna angin wa pisitai jeung dina kerusum ngiji husum hujan fi kunnin dina hiji saun wala hijaba jeung teu aya panghalang eta tetep lahuka itu si qadi wa fi badinusi jeung eta tetep dina sapalih salinan mah wala hajiba ari aya lapan wala hajiba jeung ulah aya anu ngahalangan eta tetep dunahu di arah-arahna itu si qadi palawit takhoda mangkalamun nyieun itu si qadi hajiban karena anu ngahalangan au bawaban atawa pirang-pirang tukang ngajaga panto au bawaban atawa pirang-pirang tukang ngajaga panto kuriha tah dimakruhkeun itu hijab walayak adu jeung ulah walayak adu walayak adu jeung ulah diuk sa qadi si qadi lil qadai karena ngahukuman fil masjid di masjid fa in qada maka lamun ngahukuman itu si qadi pihi di itu masjid kuriha tah dimakruhkeun itu qada fa in tapako maka lamun meneran naon waktu hudurihi waktu hadirna itu si qadi fil masjid di masjid li salatin karena rek salat wa ghairi hajing salianti itu salat naon khusumatun anu mumusuhan lam yukroh tah tadi makruh ke naon pasluha misah ke nana itu khusumah pihi di itu masjid wakada jengeta nyakitu dari lam yukroh lain gitu wakada jengeta nyakitu dari lam yukroh lawih tajak lamun mika butuh itu si kodi ilal masjid di kamasjid diudrin karena ayah udur min matorin nyata natina hujan wanahwihi jeng bangsana itu motor wa yaswi jeung ngakuran sal qadi wujuban kalawan wajib bainal khusumaini antara dua anu papaduan fi salasati asya dina tilu pirang-pirang perkara ahadu hari salasah hijina itu salasah teta taswiyatu ngakuranan pil majlisi dina hiji majlis atanapi hiji tempat waya jelisu mangka ngadiukun sahal qadiyu qadi al khusmaini kaduanu mumusuhan baina yadaihi antara harapunana itu si qadi idastawaya dimana-mana akur itu khusmain oh benar idastawaya dimana-mana akur itu khusmain naunana syaropan kamulyaanana amal muslimu
Ida stawaya di mana-mana akur naonana saropan kamulianana. Amal muslimu anapun ari jalmanu Islam payurupa umang kadiluhur kenitusi muslim aladimi ngelehken kafir adimi fil majlisi dina tempat tiukna. Wasani jeung ari anu kaduana eta taswiyatu ngakurken fil labdi dina bahasana. Ayol kalami tegesna dina bahasana dina ngobrolna. Palayasma'u mangka ulah ngadengekeun itu si kodi kalama hadiha kana omongan salah sahijina itu khosmain dunal akhor teu anu sejena. Wasalisu jeung ari anu katiluna eta fil lahdi dina lirikanana ay nadri tegesna dina ningalina. Palayang duru mangka ulah nempo itu si kodi li hadihi maka salah sahijina itu khosmain dunal akhor teu anu sejena. Walaya juzu jeung teu meunang alias haram lil kodi pikeun kodi naon ayak bala ia narima itu si kodi al hadiyata kana hadiah atau panyogok min ahli amalihi ti ahli daerah gawe na itu si kodi. Fa in kana semangka lamun bukti naon al hadiah tu hadiah fi ghairi amalihi dina salianti daerah gawe na itu si kodi min ghairi ahlihi ti salianti ahli na itu si kodi lam yahrum tah te haram itu iqbal filasoh numutkeun kaul asoh. Wa in ahda jeung lamun teh mah mere hadiah ilaihi ka itu si kodi salman jalma huwa anu ari itu umman eta fi mahalin dina hiji tempat wa eta fi mahali wilayatihi dina hiji tempat ka kawasaan itu si kodi walahu jeung eta tetep pikeun itu si man husumatun ari boga permusuhan la adatan wala adatan jeung teu biasa lahu ka itu si kodi bil hadiyati kana mere hadiah. Qoblaha dina samemehna itu husumah urimatah diharamkeun naon qabuluha narima na itu hadiah alaika itu si qadi. Wa yajtanibu jeung kudu ngajauhan sal qadi si qadi al qada'a kana ngahukuman ayakrohu tegesna mikangewa sahalahu itu si qadi dalika kana itu qada fi asyarati mawadi'a dina 10 pirang-pirang tempat. Wa fi ba'dhi nusi jeung eta tetep dina sapali salinan ma ahwalun ari 8 ahwalun pirang-pirang tingkah. Indal kutubi tegesna kahiji dina nalikana ambek atau napi ngambek. Wafi badinu si jengeta tetap dina sapalih salinan ma fil godobi ari ayah lapad fil godobi. Kalau ngadawu sabang duhum sapalih na para ulama. Wahida akhroja jeng dimana-mana ngeluarkan itu si kodi bit. Wahida akhroja jeng dimana-mana ngeluarkan hu ka itu si kodi naon al godobu ambek anhalatil istiqomati tina tingkah istiqomah aroma taharam alaika itu si kodi naon al kodo unga hukuman hina idin dina nalikana itu itu godob. Wal ju'i jeung dina nalika lapar, was sab'i jeung dina nalika wareg, al mufritaini anu kacida duanana, lapar pisan, seubeuh pisan. Wal atosi jeung dina nalika haus atanapi dahaga, was siddati syahwati jeung dina nalika muncakna syahwat, wal huzni jeung dina nalika prihatin, wal farhi jeung dina nalika bungah, wal al mufriti anu kaleuwihi, wa indal marodi jeung dina nalika gering. Ayal muallimi tegesna anu matak nganyerikeun. Wa mudafaatil akhbasin jeung nahan anu goreng dua. Nahan anu goreng dua teh berarti hayang kiih atawa hayang ising. Wah, itu kuat ya, hayang kiih hayang ising. Ayal bau tegesna kiih wa goit jeung ising. Wa inda nu'asi jeung dina nalikana tunduh pisan nunutan, wa inda syiddatil hari jeung dina nalika banget na panas, wal barodi jeung dina nalika banget na tiris. Wa dhabitu jeung ari anu jadi dhabit atanapi pelenggeran al jami'a anu ngumpulkeun li hadhil asyarati kana ieu anu 10 wa ghairiha jeung salianti itu asyarah eta annahu saya sunah kalakuan yukrohu eta di jauhan atanapi dimakruhkeun di jauhan lah. Lil qadi pikeun qadi naon al qada unga hukuman fi kulli halin dina saban-saban tingkah. Yasua anu goreng itu hal. Khalaqahu kana akhlakna itu si qadi.
Wa idza hakama jadi mana-mana ngahukuman itu si qadhi fi halin dina hiji tingkah mimma tina perkara taqaddama nu geus tiheula itu umma nafada tah jadi naon hukmuhu hukumna itu si qadhi mal karohati sarta na makruh. Wala yasalu jeung ulah nanyakeun itu si qadhi wujuban kalawan wajib ai idza jalasa tegasna di mana-mana diuk sal khosmani dua anu papaduan baina yada ya qadhi antara hareupeun si qadhi. La yasalu ulah nanya itu si qadhi al mudda aleh kamu da aleh illa ba'da kamalin kajaba dina sabada sampurna ae ba'da firogil mudda'i tegasna dina sabada rapihna mudda'i minad dakwa tina dakwa anana. Jadi mudda'i mah anu dakwa, mudda aleh anu didakwa ana. As-sahihati anu bener wahina idin jeung dina nalikana itu dakwa yaqulu ngucap sal qadi qadi lil mudda aleh ka mudda aleh akhraj akhrij kudu ngaluarkeun anjeun min dakwahu tina dakwaanana itu si mudda'i pain aqra mangka lamun ngaku itu si mudda'i bima kana perkara idda'a anu geus dakwa itu si mudda'i alaihi ka itu si mudda aleh. Oh kitunya bihi kana itu umma la min dakwa pain aqra mangka lamun ngaku itu wahina idin jeung dina nalikana itu dakwa yaqulu ngucap sal qadi qadi lil mudda aleh ka mudda aleh ka jalma anu didakwana akhrij geus ngaluarkeun anjeun min dakwa hu tina dakwa dakwana itu mudda'i paena qara maka lamun ngaku itu si mudda aleh bima kana perkara idda'a anu geus ngadakwa itu si mudda'i alaihi ka mudda aleh bihi kana itu ma ya kitu lazima tah misti huka itu si mudda aleh naon mah perkara aqra anu geus ngaku itu mudda aleh bi kana itu mah maneh ngaku maneh malingnya tadi 200.000 leres abi teh maling mudda aleh ngaku berarti maka misti keur eta mudda aleh teh nyumponan kana perkara nu diakuna. Wala yufidu jeung teu tumerus huka itu wala yufidu jeung teu maedahkeun huka itu si mudda aleh bada dalika dina sabada itu aqra naon rujuhu bedona itu si mudda aleh jadi teu bisa bedo teu bisa bohong kita tah teu bisa kitu. Wa in angkara jeung lamun ingkar itu si mudda aleh makana perkara idda anu dakwa itu si mudda ibihi kana itu umma alaihi ka itu si mudda aleh falil qadi mangka eta tetepikeun qadi ayakula ariyan ngucap itu si qadi lil mudda i ka mudda i alaka bayyinatun alaka nah eta tetep ka anjeun bayyinatun ari aya saksi au syahidun atanapi aya saksi ma'a yaminika sarta sumpahna anjeun ingkana lamun bukti naon alhaqu hakna eta mimatina sawalehna perkara ya sebutu anu tumetep itu umma bisyahidin ku hiji saksi wa yaminin jeung ku hiji sumpah wala yahlipu jeung teu meunang nyumpah itu si qadi hu ka itu si mudda aleh wa fi badin nu si jeung eta tetep dina sapalih salinan mah ari aya lapad wala yastahlipu jeung ulah nyumpah itu si qadi hu ka itu si mudda aleh aya la yahlipu tegasna ulah nyumpah sa qadi si qadi al mudda aleh ka mudda aleh illa ba'da su'alil mudda'i kajaba dina sabada menta na mudda'i minal qadi ti si qadi ayah lipa kana yen nyumpah itu si mu si qadi al mudda'i ka si mudda'i jadi ulah wa kamenta sumpah ka si mudda aleh satungtung si mudda'ina acan disumpah ulah ayah lipa kana yen nyumpah itu si mudda'i al mudda'i aleh ka si mudda'i aleh lamun daku anana ditolak ku si mudda'i aleh abdi abdi mah henteu maling cik si mudda'i aleh teh tak kakarek cek kodi teh anjeun mah disumpah karek sumpah wala yaqinu jeung ulah mapatahan sal kodi ukodi khosman ka anu mumusuhan hujatan khosman ka anu mumusuhan dua hujatan kana hujah ayala yaqulu tegasna ulah ngucap itu si kodi likulin pikeun saban-saban saurang minal khosmaini ti dua anu papaduan kul kana lapan kul ucapkeun ku anjeun kata kana anu wa kada jeung kana anu amasti pesaru anapon ari menta penjelasan al khosma ka nu papaduan baca izun maka eta nu meunang ka ayad a sapertikeun yen yad a ngaku dakwa to kayan asa perhatikan yang dakwa sah-sah suni jijal makotlan karena ngabunuh
ala sahsin kahiji jalma payakulu maka mucap sawakodi ukodi lil mudda'i kajal merudakwana kotala kotala kotalahu amdan karena lapan kotalahu amdan kotala maehan hu ka itu si maktul amdan bari nangah haja ukhotoan atau kesalahan nangah haja maehan anate atau kesalahan wala yafhamu wala yufimu jeng ulah mere faham itu si kodihu ka itu si khosmun kalaman kana omongan ayla ya'lamu tegesna ulah mapatahan ulah mere nyahu itu si kodihu hu ka itu si khosmun kaifa yad'a kumaha dakwa itu si khosmun wahadil masalah jeng ari masalah sakitatun eta anu gugur pibadinu si dina sapali salina pibadinu silmatni dina sapali salinan matan walayata annatu jeng ulah ngaririwuh itu si kodi bisah bisyuhadai ka pirang-pirang saksi wafibadinu si jeng eta tetap dina sapali salinan maya ari ayah lapad walayata annatu jeng walayata annat jeng ulah ngahese-hese itu si kodi syahidan ka anu nyaksi kaya kula seperti kan yen ngucap sal kodi ukodi lahu kaitu syahid kaipa tahmilta kumaha mikul anjen wala alaka buah-buah anjen ma syahidta etah denyaksi anjen wala yakbalu jeng ulah narima itu si kodi asyahadata kana persaksian aduh panjangnya illa miman kajabati jalma ayasah sin tegesna tihiji jalma tabatat sabatat anu geus tumetep naon adalah tuhu kaadilanana itu siman paina ropa mangkala menapalun sal qodiu qodi adalah tasyahadah kana adalah na anu nyaksi amila tah ngamalkeun itu si qodi bisyahadatihi bisyahadatahu kana syahadahna itu syahid awa ropa tanapi apalun itu si qodi piskohu kana pasekna itu si syahid roda tah nolak itu si qodi syahadatahu kana syahadahna itu syahid Pailam ya'rif mangka lamun teu apaleun itu si qodi adalah tahu kana adalah na itu syahid wala piskohu jeung teu kana pasekna itu syahid talabatah nyuprih itu si qodi min huti itu syahid il atazkiyata kana anu ngabersihkeun berarti saksi jalma nu nyaksi seperti rek kawin kudu aya saksi keperjakaan kudu eta teh naon qaulul mudda aleh ucapanana muda aleh jalma nu didakwana innal ladzi sayasuna ari anu syahida anu nyaksi itu siladi alaya ka kami eta adlun jalma nu adil balabuda balik tamisti minih min ihdoriman tina ngahadirkeunana jalma yashadu anu bisa nyaksian itu si iman indal kodi disandingan kodi bi adalatihi kana adalahna itu syahid payakulu maka ngucap itu si iman ashadu kana lapat ashadu ashadu nyaksi kuring anna usanyana itu syahid eta adlun adil wa yu'tabaru jeung direken pil muzakki di jalma anu ngabersihkeun naon syurutus syahidin naon syurutus syahidi pirang-pirang syarat anu nyaksi mina adalati nyatana tina adalah wa adamu adawati jeung teu ayana permusuhan wa ghairi dalika wa adamil adawati atu jeung teu ayana permusuhan wa ghairi dalika jeung salianti madzkur wa yusaratu jeung disyaratkeun ma hada sartana ieu syurutus syahid naon ma'rifatuhu nyahona itu muzakki bi asbabil jarhi kana pirang-pirang sabab pasekna wa ta'dili jeung naon adil wa ta'dili jeung ngadilkeunana kitu wa khabratin jeung ahli waspada bi bi batinin tuhnya wa khabratin batinin jeung ahli waspada anu batin wa khabratin jeung ahli waspada batinaman kana jerona jalma ya'dilu anu adil ya'dilu anu ngadilkeun huka itu si iman bisuh batin ku ngabarengan au jiwarin atanapi natanggaan au muamalatin atanapi sapagawean
samu amalah. Walayak balu jenggulah narima sal qadiu qadi syahadata aduin karena persaksian anak musuh ala adwihi netepan karena musuh na itu si adu. Wal muradu jeung ari nu dimaksud eta ba'da beta bi aduwi sahsin ku musuhna hiji jalma. Man tegesna jalma ya bogodu anu mikangewa itu jalma huka itu jalma ulah disaksian ku jalma nu mikangewa ka jalma nu rek disaksian anak. Walayak balu jeung ulah narima sal qadi uqadi syahadata walidin kana jadi saksina bapa. Wa in ala jeung sanajan kaluhur bapa aki uyut bao jeung kawareng udeg-udeg ulah. Li waladihi pikeun anakna itu si walid. Wa fi badinusi jeung eta tetep dina sapalih salinan ma lima uludihi ari aya 8 lima uludihi pikeun anu dilahirkeun anakku itu walid. Ai wa in sapala tegasna sanajan kahandap. Wala syahadata jeung ulah narima kana jadi syahadah jadi saksi. Saha waladun anak liwali dihipikeun bapana itu si walad wa in ala jeung sanajan kaluhur itu walid. Amma syahadatu anapun ari jadi saksi alaihima anu madarat ka itu walad jeung walid patuk balu mangka ditarima itu syahadah. Walayak balu jeng ulah narima naon kita bukodin surat na kodi ila kodin kahiji kodi akhorin anu sejen pil ahkami dina pirang-pirang ngahukuman ila banda syahadati syahidaini kajaba dina sabada nyaksi na dua saksi yashadani yusahidani anu nyaksi itu syahidain alal kodi il katib ka kodi anu nulis atanapi nunyuratan bima kana perkara pihi anu ayat tetap dina itu umma ayal kitabi tegesna dina tulisanana indal maktubi ilaihi dina anu ditulisna. Wa asara jeung isara asal musonib musonib bidalika ku itu kitabu qadi ila annahu kana saya sunah kalakuan eta idza da'a di mana-mana dakwa sah-sah sunah hiji jalma ala ghaibin ka jalma nu eueuh bimalin kana hiji harta wa sabata jeung tumetep naon almalu harta na alaihi ka itu si ghaib fa ing kana mangkalamun bukti itu si ghaib fa ing kana mangkalamun bukti eta tetep lahu ka itu si ghaib de naon malun hadirun harta anu hadir qada tah mayar huka itu jalma sal qadi qadi min hutina itu malun hadir wa ilam yakun jeung lamun teu aya eta lahu pikeun itu si ghaib naon malun hadir harta anu aya wa saala jeung menta sal mudda'i jalma nu dakwa in ibaha alhali kana nepikeunana ieu tingkah nganepikeunana tingkah ila qadi baladil ghaib ka qadi lembur jalma anu eueuh ajaba tah nyubadanan itu si qadi hu kana itu hu ajaba tah nyubadanan itu si qadi hu kana itu is'al lidalika pikarna pikeun itu inha inha ilhali wa pasara jeung nafsiran saha al ashabu pirang-pirang ashabna Imam Syafi'i inha alhali kana lafal inha alhali bahaya sida kureka anjeun nyaksikeun sa qadi qadi baladil hadir qadi lembur anu aya adlaini adilaini kana anu adil dua bima kana perkara sabata anu geus tumetep itu umma indahu disandingeun ana qadi baladil hadir minal hukmi nyatana tina ngahukuman alal ghaibi kajalma anu eueuh wa sifatul kitabi jeung ari sifat suratna eta bismillahirrahmanirrahim lapan bismillahirrahmanirrahim atoro geus hadir indana disandingan kami afa muga ngahampura nika kami sallallahu gusti Allah wa iya ka jeung ka anjeun safulanun si anu wada aja ngadakwa itu si fulan ala fulanin kasi anu ala fulan yalgo ibil mukimi kasi anu anu eueuh al mukimi anu cicing pi baladika di lembur anjen bisai kana hiji perkara al fulani anu bangsa fulani anu bangsa anu wa koma jeung ngadegkeun itu si fulan alai kana itu syahidaini kana dua saksi wa huma jeung ari itu syahidaini eta fulan wa fulan si anu jeung si anu wa qad adlan jeung nyata adil
itu syahidain indi disandingan kami. Wahalaftu jeng sumpah, wahalaftu jeng nyumpah kuring almudai kajalma anu dakwana. Wahakamtu jeng ngahukuman kuring lahuka itu si mudai bil mali kana harta. Wasatu jeng nyaksikan kami bil kitabi kana ia tulisan fulanan kasih anu wa fulanan jeng kasih anu. Wayustaratu jeng disaratkan pisuhu dil kitabi dina nyaksikan ana surat. Wal hukmi jeng kana ngahukuman naun duhuru adalatihim zohir keadilanana itu syuhud indal kodi di mungguh kodi al maktubi ilaihi anu disuratanana. Wala tasbutu jeng tetumetep naun adalatuhum keadilanana itu syuhud indahu disandinganana itu kodi bita'udilil kodi kana ngadil kenana si kodi al katib anu nyuratan iyahum ka itu syuhud. Aduh panjang paslun fi ahkamil kismah wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.